Sus bawa kosper ki. Lain kosper sanes erom ieu mah. Aho asih banget kaget nu jebak juga juga toilet banget. Apaan gua cuma kan awakna kan tiba heula geun teu rubah. Ya henteu suka rubah aing jadi segi opat tante goblok emang sepongbob. Padahal geus aing mah geus rada kolot geuning rada hideung ka beungeut-beungeut. Ye, betulang nyarideung setengah omah. Pulang kampung nih. Aduh, ampun. Biasana mah eta lamun misalna urang datang teh eta kuduna mah aya ieu teh musik pengiring pendatang teh masih musik naon sih tengarana teh? Musik penyambutan make lengser ka apa make naon kitu ieu mah eueuh pisan di dieu meni. Tari iseun teh nyaho da selebritis meureunan tarik balik ieu. Rada goblok emang nage aing balik di ditu di Kalimantan balik naik kapal. Aing sugante arek diturunkeun hareupeun imah. Kalaka diturunkeun di Ronggos Awi dirinya teh hidang emang nage. Supirna aing mahal-mahal bayar kapal numpak kapal. Alah. Ini mahal kapal 7.500 oge. Aing kari-kari kala aing diturunkeun dijongklokeun kurang hidang emang nage supirna. Sugante arek di tundun harupun ima bijil teh tina pesawat boro-boro ima bijil nurun taik tangga kadinya nurun tangga ima dijongklokkan kangarek nepi ka pantau dijongklokkan dasar supir kapal teh hidang bong air mayar 7.500 ieu sakieu ge uyuhan koper ka bawa dari kekepan wae teko nang lomari panci mah teu kabarara wa ditu keneh dina kapal goblok teh hidang tukang kapalna cirian tah ku aing mah moal hayang aing numpak-numpak deui tah kapal eta ngaranna teh kade tah ulah aya nu hararayang tah numpak kana kapal eta ngaranna teh Lakbet Airline tuh harari dong Lakbet Airline aing hayang naik Garuda gitu ka bagian eueuh majarkeun teh seet cenah Garudana beak dirabutan ku kacang. Aduh aing mah taun ngaranna teh eta teh diluhurna teh muni mayar mahal-mahal eueuh kursi-kursi acan aing kot ngampar sama luhur eta di kapal. Kapal eta teh Lakbet Airline tah tu cirian teh moal hayang naik di aing mah. Hari pukul pisan jalan teh emang tuh ampun teh kana sugan teh tahun-tahun di lembur batur teh balik teh galengan teh sugan teh rek di aspal atuh teu di aspal eueuh merendanana jang aspalna atuh di keramik atuh banget teh aing balik teh. Yang uwah ojek di itu dage cik atau kahayang teh nya ojek teh ayah di hararup tong di tararukang wae atuh alah sadiaan padahal mati rusiki mah ojek sugan di kebon oh darek mojegon bagong meren. Aduh ayo gusti aduh. Itu asa wawuh bagug-bagugna mah siga naon tunggu perbatasan teh sanya kira lah saha sih ngaranna poho deui nya si Eceu eta teh nu kurang hakanan we setrum baheula teh saha sih nya saha sih nya poho deui cepiah ya Allah. Hirup kene geuning Gusti nu agungna teh ngaran aing jelema anu balalageur geus dipararundut ti heula kuna maha kawasa. Nah aing jelema nu kawas kieu patut ko dipanjangkeun umurna. Hirup kene geuning cepiah teh ya Allah. Ampun teh nganan wawuhun moal nya ka uing. Aduh Gusti nu agung. Mana Rom? Sanes atuh. Sanes. Sis
membawa kosper gitu. Lain kosper, kosper sana serem ya mah. Aho, oh asyam banget lagi tuh jebak aja juga toilet banget. Juga toilet. Menisok Arina nang sana serem ya mah. Saya tak awak lagi sarwa atau puguh tukang atau puguh harap. Ari Oco kos kumaha menisok bisa Ari kabatur teh. Kita sediman di usirku sarakis ya. Hei, ya malah ram. Saya coba sok inget deh. Sok coba inget-inget kia atau cina ameh katingali mikir kia ta. Kia. Ha-ha, kaluhur ngalina. Kaluhur. Nah. Siber. Asyik ram ah. Ngait atau Oco, Oco kira aku tak ingat ga uing. Sasya. Engkom, kokom. Kokom. Kokom Komarudin. Cepet main bola goblok. Kokom Komaria. Ya, adina siram lah. Heeh, eta geringanan eucu wawuh. Ingat. Sia ka mana wae? Ya Allahnya atuh ajakan heula diuk atuh ngobrolna. Di mana atuh? Aing di mana nya? Itu di kebon kedap ge lah. Oh nyaho ada uing ge nyaho ieu teh kebon mah nya ieu teh plaza. Nyaho. Sok calik Oco. Teu di amparan bae. Bae ya. Bae lah paling kecangsian jadi teu di amparan. Aduh alah Gusti Rabu. Aduh Oco ya Allah Gusti Rabu. Aduh. Pasti mana? Mana kom? Lain pasti mana atuh tanya atuh apa kabar gitu meni. Ya Allah, ai juga teh si Roblok. Guru sak guru sung dina kebon cain teh kos bedul. Eh, meni kos bedul tingali atuh kecantikanana oge beda dari rom lah atuh tingali atuh kecantikanana ieu mah hakiki. Hakiki. Heeh. Hak sapatu meureun. Tingali kecantikanana ge meni tiada tanding tiada banding jauh atuh jeung koko mah. Geus seubeul oge uing teh ditu diserbang. Diserbang. Diserbang mun tas teh dipentas uing mah. Oh, di gengbeng meureun. Di seberang. Oh. Seberang mana? Oh, di ditu uing di Kalimantan. Kalimantan. Heeh. Cenah naon di Kalimantan? Oh, nya uing mapan usaha, Cek. Kumaha we atuh da baheula teh nya? Oh, Cek Romah baheula teh kan manehna mah geus beres usakola teh kan manehna mah tuluy kawin. Heeh. Hayu uing mapan bung ari uing mah hayang mencapai cita-cita tertinggi. Oh, sia teh kembar jeung si Romlah teh. Eh nya kembar atuh pan tilu, kembar teh. Tilu. Tilu ari Oce emang teu apa? Ainu bungsu ka mana yeuna? Heeh, pan mimiti teh Cek Rom. Heeh. Tah kadua teh uing Kokom. Heeh. Tah anu katilu teh ayeuna teh pan eueuh, Cek. Harita oge geus maot keur leutik keneh. Keur maot. Maot eta anu katilu mah. Gering naon? Ih, lain gering Eceu panjang, Eceu caritana teh. Heeh. Kudu dicaritakeun. Hayang mah gering heula kumaha? Lain gering, hayang nyaho teh caritana. Naon kunaon emang? Oh, jadi baheula teh keur bada asar teh nya. Heeh. Ari kolote apana ngagorowok gitu. Rom, kom, cina hayu buru gara balik baru dak. Cina uing, uing teh kan ulin wae. Ulin. Baheula teh. Ayu uing teh embung jeung Oco teh jeung Adi teh. Embung balik. Ayu indung uing ti tukang gigiongan mamawa parang, Cok. Mamawa parang. Korek teu sieun kumanya uing kabur. Oco rom ka ditu, uing ka dia. Tah uing poho boga Adi kan. Di eta mun ditinggalkeun. Ku Oco rom ditinggalkan, ku uing ditinggalkan, Adi teh. Eh, sing horeng teh dipacok hayam, Oco. Oh, Adi siat teh dipenuh bungsu dipacok hayam. Dipacok hayam, maut. Ampun, ayo, Oco. Ayo, harita teh dipacok hayam. Dipacok hayam, harita teh. Mantak nepi ka maut nama. Jadi bungsu geprek, barenan. Eh, emangnya jadi bungsu geprek? Apa itu si bungsu ku hayam? Orang disambelan, ayo, gitu, mah. Bisa di ditu teh di Kalimantan teh berarti meureunan ngiluan eta teh pamarentah meureun harita. Heeh, pan geuning harita teh jaman-jaman jamanan sih sarmi irigasi na sih harita teh. Oh, jaman anu pararindah teh geuning jelema teh. Irigasi. Yeah, irigasi. Bararasuh meureunan ku irigasi mah. Nah, program pamarentah. Heeh, cek pamarentah teh baheula teh cenah supaya henteu pinuh teuing kitu di lembur teh. Heeh, jadi saya dipiceun kalawo. Heeh, cenah geus sareu-sareu garsi, cenah ka ditu. Naon sih cek jaman budak jaman ayeuna saya si imitasi. Imunisasi, diimunisasi cek ka ditu. Eh, ayo cek orok diimunisasi atuh. Heeh, bahasa budak sakola teh ngaran teh. Tarmigasi. Hah? Tarmigasi. Tarmi mah eta sareu pamajikan. Pamajikan ditatang. Heeh, eta pokona mun pindah teh ya.
Baheula teh hooh meunang jodoh di ditu teh. Oh, meunang jodoh sih ya. Jeung jelema. Eh nya jelema atuh ceu eta namanya lumayan we tambah sebel. Mun ajaan goreng-goreng oge keun bae lumayan. Lain bogoh karunya meureunan. Heuh da tambah eueuh karunya ongkoh nya keur mah pecak sabeulah keun bae lah teh tong kur dicatur eta mah. Asal kiseuh teh dibawa ka dieu. Geh maot teh ceu. Maot deui wae. Maot salaki uing teh harita teh kakarek kawin dua poe. Oh. Karek dua poe euh ceum nikeur momojohna bogoh eta teh kasalaki teh. Oh, keur momojohna dibintihan. Keur momojohna karade ka luar kamar. Di kamar wae. Ikut nyanggeyeng kamar ge nya. Ikut ditunjal pake awi kamar mesti dirubuh. Heeh, uing teh harita teh kitu caritana teh euceuk kan salaki teh usahana teh eta naon sih palayar puluyur. Harita teh. Gering apa cilaka apa kumaha? Ye maot eta mah maotna eta mah eta digulung sireum. Oh. Digulung sireum. Heeh, uing geus meni kuat ka tidak kusangka eta teh. Piraku digulung sireum maot. Ye, nyan teu piraku atuh eceu nya ari sireumna loba masukan dua kabupaten nya paeh meureunna salaki uing. Oh, musyawarah mun sireum teh meureunna. Kumpulkeun kabeh masa mun kitu. Oh, meureunan kitu jadi kieu caritana mah eceu. Salaki uing teh kan tukang dagang gula, teh gula. Oh, lain penyakit lain. Lain eta mah. Dagang gula. Dagang gula mah. Gula aren. Oh, gula aren teh geuning gula anu asli teh ya. Ditanggung, make rancatan. Tah. Terusnya salaki uing teh poe hari kadua tas kawin teh cenah sayang cenah abang mau itu lagi mau kerja lagi mau nanggung lagi ya, cenah abang mau karalang kuliling lagi iya begitu apan abang urang ditu mah nyebutna saya mau karalang kuliling saya mah mau kucubung. Bukan begitu karalang kuliling maksudnya teh mau mencari itu gitu ngajual dagangan mau jualan cenah gitu ya udah abang hati-hati cek engkom teh Nah, ya udah abang hati-hati ya ngomong ya. Diciuman hola hati-hati sendal leungit gitu. Oh, da emang lagi purana sok sendal leungit wae gitu. Kadang-kadang sendal aya suku leungit. Nyanta atuh eta mah karunya. Pas kumbah. Sendal mana? Sendal mah aya sukuna eueuh. Sukuna eueuh. Tah terus coy geus kitu teh manehna teh meureun istirahat capek ya mun ceuk urang mah kaos kieu lah kaos dirungkun awi kieu. Rungkun awi manehna teh sok ngagoler. Rancatan ditondon gigireunana. Loba keneh dagang teh gula teh loba keneh. Eta mimiti nama cenah ceuk sarsi sangsi. Heeh. Sing sok ningalikeun teh. Tangsi. Ceuk saksi. Heeh. Ceuk saksi teh cenah mimiti nama sireum teh ngagurumut gula. Gula mimitina. Mimitina mah ngagurumut gula. Heeh. Da meureun lila-lila gula beak, ceuk. Tah pindah ka manehna, ceuk. Gula par keneh meureun. Gula par keneh meureun, sugan. Tinggal rancatan teh humpul hiji. Saya juga rancatan, ngguna panjang sama membernya panjang. Hanya bisik kan dia keluar menurut Ocho teh. Oh nala lagi. Labas. Nggak ada lagi bisik dia. Asik, lain ayo Ocho menihirup kene atuh. Ini goblok. Kan uing teh lila di ditu teh atuh uing 1018 tahun di ditu teh. 1018. 1818. 18. Cuman wali songo goblok. Semua nama ari dina bagug nama asa sarua asa inget tah kitu bagug da jublag aya bagug apan geus mah kan awakna kan tibaheula geun teu rubah ya henteu suka rubah aing jadi segi opat henteu goblok emang sepongbob pedah geus ini mah geus rada kolot geuning rada hideung ka beungeut-beungeut ye aing mah tulang nyari deung seuteu jauh mah aing lamun hitu teh hitu pek poek kabeh bakat ku hideung camani poek kabeh pokona mah aduh ya Allah geus sehat. Oh, aing betak air kebon oge. Okay. Aing emang kebon euceu emang euceu keur ibabad. Lain, aing geus bersihan kuli. Eh, euceu meni eueuh perubahan. Ieu teh lembur teh geus eueuh mah perubahan, euceu meni eueuh parobahan kuli we. Oh, nya kudu kunaon aing kudu ngepet atuh. Hanya atuh ganti atuh ceu, ganti atuh mah nya kudu kuli wae. Ya, aing anu bawa kebon asuhan. Hanya hote ke dibejaan, kungkom. Naon? Urang usaha. Ya, geus tong hayang kuli wae dibatur. Teu sabaraha duitna. Bisa itu imah ditinggal aku di ditu. Oh nyaho imah mah ditinggal kemanya imah rek dibabawa tuh cah dijual weh kuing di ditu. Dijual? Oh oh. Payu sabaraha di ditu imah. Oh jangan nage di lembur mah da uwuh nu mahal atuh cah kan payu 13 miliar kamari teh. 13 miliar? 13 miliar teh sabaraha. Saya mau duit loba merina di koper. Yeh pukul gitu kabawa cah emang na duit 13 miliar teh saeutik loba mohon mahi. Terus?
tondon we di ditu dihanapkeun gorong-gorong kuing teh ah. Usia di ditu tunda. Oh, tamrukeun we di ditu ah jor we trek bararanjut teh teh bangga mah wana ceu teu mahi. Oh, loba teuing. Loba teuing. Hese mah duit sabaraha ka dieu? Hanya saongkoseun we ayeuna teh aya sisa 15.000 deui. 15.000. Heeh. Goblok cuma edit miliaran dipiceun. Oh, nyangeus ah teu butuh lah bari naon ge da uing loba keneh ceu uing mah. Usia loba keneh. Loba keneh mah teh oke ku uing di bejaan urang usaha. Usaha naon? Tong hayang kuli we di batur. Ini mah kieu atuh, ai uing kan kudu ieu lah nepi heula ka imah yo. Imah saha? Nyara ka eceuk ka ditu, cereng. Oh, cereng eueuh. Maksudna kumaha eueuh kumaha? Ieu imahna teh kamari ai mah geus 2 bulan ka tukang mah. Nyeun imah teh kan sisi jurang. Ye, imah uing teh nu baheula geuning. Geus eueuh eta mah. Imah sia mah geus di garu. Oh, imah emih baheula. Eueuh. Eueuh. Ka dijual. Ya sahawu we doang. Siak balor di jero hawu goblok. Hanya uing teu nyaho apa na uing teu boga eta nomor kalepongna. Kalepang-kalepong. Oh, jadi teu nyaho. Oh, eueuh nya ceuk. Eueuh si romena pindah sisi jurang di ditu imana? Sisi gawir. Sisi gawir pisan sisi jurang. Bah mana nya? Ayeuna teh kamari teh 2 bulan ka tukang. Oh. Kena kulongsor. Gawirna? Oh. Alah, siap terus. Imah anak teh kahandap burang, ka jurang. Imah anyar teh? Si Rom teh. Ah, si Rom kemana tuh kumaha? Ah, si Rom namanya di jero, kabarnya ke di luar. Oh, untungna teh. Untungna teh ke di luar manehna. Oh, salamet. Oh, pas tinggal imah anak ngabubro kahandap tuh. Ku diudag, ku manehna teh kahandap. Nahona? Imah anak diudag. Astagfirullahaladzim. Pas beres longsor di tareangan keluarga imahna mah aya. Imah kapanggi? Kapanggi. Ocok? Eueuh, di ayeuna. Kamana atuh? Nya di telepon mah cenah aya nu nganyahoankeun. Heeh. Aya cenah di pasar ke dagang daun. Atuh ngojol-ngojol jadi ka pasar. Namana manggi daun di handap meureun. Ye, tapi aya ocok mah hirup keneh. Aya hirup keneh ngan beda geus teu nyaho lain teu di dia na mah. Bisa ngakinakan mao tarita. Ari uing terus ayeuna balik ka mana, Cok? Teu bisa ai mah aing heula, ayeuna mah samentaun. Eh, amuang ke salaki Oco naksir padaku. Ah. Laki aing pae. Ye, geuninganan. Randa deui. Heeh, apa narita teh aing kawin jeung merebot? Merebot masjid. Heeh. Keur bulan puasa kamari maotna ge. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ku naon emang gering? Lain, mehna teh kan ngahudangkeun sahur jam 2. Heeh. Nyetrekeun toa. Nyetrekeun toa di masjid. Oh, cetrek. Ada ke dehem. Heeh, kitu ke dehem. Teu kadenge deui soreana teh. Ah, sia. Ai sing goreng. Kapanggi-kapanggi teh cenah jam 5 subuh rek salat berjamaah geus garing ka setrum. Ka setrum. Nyemeureun leungeun teh rek ngajedog beureun kana ampli. Rek ngajedog da teu nyaho teh meureun mana we meureun dan sing goreng aya kabel muka jigana mah kacek. Oh. Garing. Ari ku aja atuh lain peang meureun asa laki teh harita teh meureunan kudu sahur meureun. Heeh, cai teh kudu nonton balik-balik ah juga teh geus anu mere aing teu nyaho. Oh. Kuat garing kuat disiraman di imah teh. Basah deui. Basah. Aduh. Kulihat aduh segar. Teu jadi paena. Teu jadi meureun paena. Cek teh oge, geus paena nyaho apa deui. Poh deui meureunan. Aduh, nyang satu hayu orang kan mau celah. Ih, itu aja sok hiburan tara. Di mana? Di Kalimantan. Oh, nya loba atuh hiburan mah di ditu mah atuh tempatna ceuh hiburan mah. Oh, saya sok nyanyi keneh. Yeh, tah uing mah kieu ge payu di ditu mah. Buset, di nu hajat. Yeh, nya eta ari temporek derep kan gitu sok aya nu manggil uing teh. Rek derep eta mun aya nu meuleuman menyan gitu. Arek anu ngajuru pan eta teh. Sok uing sok payu sok dipanggil. Marajian. Duanya uing mah naon we di ditu mah tuh ceuk. Aya nu nitah nyanyi nyanyi. Aya nu nitah marajian uing naon we. Eta nitah marajian bari nyanyi. Nya kumaha atuh bangga meureunan. Mo nya bara marajian bari nyanyi. Atuhun karena bari setan ge ketempo buukna. Eta jam teh geuning lain buuk hulu budak eta mah buuk indungna. Oh, cewek sedang. Ayo atuh ayeuna urang balik heula. Atuh aing geus beres da, tah geus ieu. Ieu tapi uing kembali cing di imah eceuh heula. Geus bae. Oh nepi ka ceu Rom balik lah. Heeh, nepi ka ke urang laporan ka RT. Ka RT? Heeh. Rek dilaporkeun uing. Laporanna ka RT bahwa mana aya di urang geus pajarkeun garong, saya datang ka imah aing.
Oh nyoda tuh cocok atuh maknya bebengutan juga Angelina Jolie kio meni juga garong. Angelina Jolie bakal ada bibir lah goblok. Juga tadi babukan medicine. Oh nyalin Angelina Jolie mah bibir lah gara deh uing mah kabe gara deh. Tuh gede kabe. Bisa bibir kabe meredan. Ayo tuh cek. Mau tungtung aja ngocok mah. Iya atuh ayo beri mata. Uing lapar ya canda hari pangkang nama. Oh saya tas lupa kapal sih aja. Lupa kapal atuh cok ah. Tadi itu ngaguruh teh tadi lain. Ya kok kita ngaguruh teh kapal uing ya teteh. Tadi teh. Oh, esok nanti uing nak diturunkan harapan ima. Kalau dijongkok kan ti luhur turun. Kalau di dia juga ti kapal ragam, kapal ragam. Siapa lagi siapa ragam nama? Kapal ragam. Kapal ragam. Kapal. Kapal ragam. Oh, kapal ragam, kapal ragam. Juga nanti aing mah. Uing. Siapa punya? Uing. Oh, dulu nak dia. Oh, coba. Hei, itu mana bawa barang nak? Jalan mana? Jalan handap ya, jalan luhur mah aing lain kapal, goblok. Tuh, ayo untung ambrok jeng ojo. Jalan begitu. Ojo, untung ambrok jeng ojo. Oh, siap. Ambrok jeng maung, beak.